Iuran, iuran, maboknya sia mah. Lamun heueuh mabok kunaon emangna? Mentak minum antimo atuh beh teu mabok. Ah, tengaruh anjing. Atuh bujalna Handyplusan beh teu asup angin. Emangna aing budak leutik atau arek dibekalan minyak kayu putih atuh? Yang naon? Beh teu mabok. Era atuh kolot-kolot mabok. Aing mah mabok ge dihaja sia teh make kudu nitah nginum antimo. Lah poporongos da aing ge sarua pemabuk atuh bos. Mabuk naon? Mabuk perjalanan. Utah atuh anjing eta mah. Mana buru iuran eh sia. Ambung mere ka jelema mabok aing mah bisi ketete inget. Ah nas aing geus mayar jual nagih deui we. Henteu teu mabok ketang aing mah api-api. Nya geus teu buru pulangan 85.000. Pulangan naon? Ai sia duitna mah geus can. Eta nu 100.000. Anu mana sia teh? Eta nu gambar Soekarno ai sia can pernah nempo duit sugan. Apal aing ge maksudna duit maneh nu mana? Nu eta. Aek nipu aing nya sia mah da aing mah mabok lagi bobodohan euy. Eta geuning teu inget urang geus mayar berarti mabok. Emang si ieu geus duitna? Aduh, teu apal ah, abi mah tiang listrik. Tuh pan mabok.